Tong hilapnya diklik tombol subscribe nah gerak gratis iyo doh. Hii. Oh, deh. Weh, kades. Halo. Nya. Eh, naon, Pak? Oh, rek ka ditu eta ge. Nya gedeg-gedeg ge rek mangkat. Assalamualaikum. Weh, kades yeuh. Pesan penting bener abdi ya. Patah. Rigi rigi. Yoman. Diuk ah. Oh, arek ngapel gek. Maha. Oh, cewek. Eh, rek ulin ka mana deui? Sleeping ge eueuh. Main HP, eueuh HP. Ka mana atuh ih? Catur, eueuh caturna. Duh. Wah. Weh. Naon eh di dieu nya? Wah, asa tadi di WC gara-gara ulin jeung ayong ya. Eh di mobil ujug-ujug ah. Turun ah. Ini ada Bang Aceh tuh. Duduk ah. Ah. Naon ya? Ayo. Amah. Oh, Iya, amah. kenal. Biuk, biuk, biuk. Eh, diuknya. Oh, ini dia. Oh, gawe. Catur lah, itu catur. Catur lagi eueuh. Udut, udut. Eueuh, ngutang we. Ngutang. Wih, oh, urang bere nyaho ku ieu. Kades nai warga anyar kita kepala desa. Bener. Heeh. Mun gawe. Nah, sembako jeung duit lumayan gitu. Jadilah di lebaran. Ayo lah. Mana we, urang mah kan warga lila. Oh, anterkeun hayu tuh. Ayo. Gimana di balai sana? Iya, belah ditu. Ayolah. Wih, oh aja. Pulang pohon yuk, kita beli uyah di warung. Ah, siapa? Mana tulan we orang susul. Nyaho tuh balai desana. Tuh. Lurus. Eh, simpang belok kanan. Ah, Kita deket warung. Tak aya nu gede warung kuning. Tah, Oke, balai desana. Nah, urang kan itu. Siap. Eh, goleng gua. Oke. Regi. Eh, tah. Kak ini mah geulis wae. Eh, meuli uyah ge duitna duit pula tadi. Eh, aja lah, cek isina sorangan. Di dieu we lah, santai aja. Santuy. Eh, sorangan wae nyolo di ih ing. Iya, kemana ya? Wih, terus saya. Bawa ah, eh, dosa deng. Beat. Wih, saha eta? Ayo, cekak. Eh, Mang, kumaha, Mang? Ah, di imah ya. Rek we. Ya roka tuh yo. Roka unggul. Oh, lucu. Terus terus nah, udah puasanya menang. Puasa terus damai, cinta damai. Wih, Mang. Cenah Mang Aji ti tadi data ka balai desa teh sembako. Lu bener. Duit. Ih, teu percaya. Aceh geus di ditu. Hah? Aceh geus aya di ditu. Aceh. Heeh. Oh, nya urang tadi nangan Aceh nya. Heeh. Samperkeun aya bari nyokot sembako. Urang arek ka warung urang meuli uyah. Ayo lah. Heeh. Urang ka balai desa lah. Oke, oke. Assalamualaikum. Salam. Woi, tuh si Amah diperhatikan karena naon tuh. Oh, ban tah. Mana ban? Woi, Mah. Woi. Urang nempo tadi mana ngabohongan dua geus ngabohongan dua jelema ieu. Heeh. Seru ban. Gitu. Kumaha tuh? Denge cek bapak urang kan. Non, coba bohong. Tenang. Oh, kumaha ban seru? Tenang kamali. Kamali. Mana? Ayo, gitu. Ke mana? Malam itu. Woi. Cewek. Ya, ayo. Wah, ayo. Ban, mau mana? Mana ban? Kangen ya? Capek, kecapean lah. Oh, gawe di. Gawe jeung Mang Sandi. Oh. Bisa mojokan. Pulang kemari gawe embung ah. Mang Sandi mah. Kita gede. Oh deh. Tuh galak Mang Sandi mah sengor wae. Iya dengan cewek, ceweknya pada itu. Ayo. Ayo atuh, ayo ayo. Ang bintang badasan yang. Wih itu ya Aceh ya. Pas 10 kapanggih oge jeung Aceh. Cek, we bom. Mangga we di dieu. Aya cenah cek orai kadut aya pembagian sembako di dieu tadi. Wah, bener tadi urang ge cek orai kadut aya pembagian sembako. Jadi kumaha yeuh? Oh, nya di julu-julu mah sepi nya. Sepi. Jadi urang ieu di Wadulan. Di Wadulan. Oh, orai kadut, ngadul. Mah ya, jadi nya asup heula yuk. Asup ayo. Wah, naon tuh barudak. Naon sih, samperkeun dah. Nyangkut. Dak, dak. Karena naon di dieu? Kan, Pak, cenah ge aya pembagian sembako. Oh, oh tadi cek saha? Orai kadut. Ah, tilok eueuh. Eh, tah kamari ayana ge. Waduh. Jadi orai kadut ngawadulan. Bener. Ayeuna mah eueuh jadwalna sembako-sembako. Jadi jadwal naon ayeuna ieu enggak? Oh, eueuh ayeuna mah. Ayolah. Ayo, ulin lah. Dengan orai kadut teh. Ayo, ayo. Oh, oh, orai kadut deh, Deng. Ayolah, ayo, ayo. Ayo. Mas lilin mah cecek kalapa ngora. Aduh, asik. Hit. Ah. Rasa ya. Geus ah, baru kan. Mana jang? Eh, urang karunya nya budak ieu. Ngomong jeung ieu. Hei, Bos. Hei. Pare kumaha kabarna? Hah? Pare. Puasa urang kita tadi. Naon nu puasa? Hah? Meuli atuh yang naon nu meuli? Aha. Biasana lamun kana hal awewe, duit, kadaangan jeung naon alus-alus mah pasti nyambung ya. Coba ah. Hei, tadi pemajikan orang di imah nyetel dong. Hei. Ayo, ke mana ke wae. Ayo, ayo tuh. Waduh, dulu ban. Ya, awewe lewat. Ini jam berapa yo? Geus tutup, jam 9. Oh, nu lewat. Jam 5 meureun di sana mah. Cek, rek dikumakeun orek kadut beunang. Kemudan bukana. Ah, itu tuh orek kadut. Oh, iya, samperkeun, samperkeun. Ta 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 ta. Wah. Ulah, ih, ulah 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 main hakim sendiri. Ih. Kumaha tuh, Pak? Emang kunaon ieu? Ah. Maneh kunaon gawean tobo ieu? Henteu ah. Oh sih. Eh, coba jawab teh sing bener. Heureuy we, Pak. Tuh teu meunang kos kitu tah, heureuy-heureuy. Kos kan dirugikeun tobo ieu. Kan diomong tadi. Denge Bapak Uban tah ngomong. Maneh teh kos kitu mah jatuna ngabohongan. Mere berita bohong ka tobo ieu. Minta maaf, minta maaf. Nah, itu ah. Hampura mah ah. Apanya? Ulah degel deui teu meunang komo di bulan puasa ayeuna. Ini lebaran deui degel. Eh, ulah kitu atuh. Kadut. Wah, geus peuting ya. Eh, balik lah. Eh, sahur oge. Ayo, balik lah. Si Oman balik tak? Kan buyeuh ya cewek. Sahur, sahur.